Aduh, woi. Aman, euy. Teh. Euy. Aman, euy. Nah, mana yang puasa? What? Puasa, Mang. Iya. Wing, kita ngacai ya jeung ubar. Tuh, nya tuh, tuh. Eka mana tuh, Mang? Ya. Hah? Tuang ka masjid dia tadarusan ayeuna puasa pertama. Oh, heeh. Ya, tung kenya. Urang nyusul. Namo teu heula. Iya, kita heula ieu jeung ubar cenah. Kita neangan. Tewangan di masjid. Oh, sok. Aya kurma. Heeh. Sagedeun deui buka. Aduh. Aing kek hampir bisa kenyahoan. Aduh, aing gitu. Untung bae aing jago ngeles aing. Anjing, ieu cinte di gulaan. Jadi aduh. Jadi iya ya ciwangan. Tapi kena lawan lah uwe tau ge. Udud heula. Udud kuat, dan udud aing. Ada udud aing. Aduh. Oh no. Nih, mana eta teangan? Ek naon mana eta? What? Erek nyeungeutkeun rokok ieu teh nya. Ieu teh aing biasa. Biasa sia montong udud. Lain. Loba reungit. Ah. Ya jeung engke maksudna ieu jeung buka engke. Ujung di masjid heuh, engke heuh buka. Bener sia puasa keneh. Puasa ieu mah aing loba leungit keur ngalaan kapol tah. Heuh. Oh, syukur aing puasa keneh mah. Oh iya, yo ge yo kurang yo. Tah. Oh geus, yo. Belum ku aing. Geus yo geus, wis burit ieu montong acara ke kebon, mending hawa ngabuburit tiap jeung aing. Oh atuh ya, nambah ya. Ujung ami maneh teh digulung leungit kan bae jeung bawah. Oh, guys, yo etana sekalian. Puasa aing mah puasa. Oh, syukur didaguan ku aing diharepnya. Oh, daguan diharep ya. Oh, jung. Geus siap diharep. Oh. Lam tila. Ulah lila. Oh. Anjing, deui eta si salonjet PK dieu. Ai aing geus kumaha gitu. Geus tekuan mah. Ya aing geus kumaha. Iya mah ya. Aduh, aing jadi gagal godin. Emang harus puasa bareng euy.